Mah saya jempleng ku aing tuh diajak jalan-jalan. Aduh, ada si goblok. Mana sia goblok ieu teh? Ya, aku sia mah. Ulin budak euy. Lain kamana indungna sia teh atuh? Oh, panas maot indungna mah sia teh kamari. Aya nu mana tuh nu bungsu nu mana sia teh? Nu bungsuna ieu teh adi anu maot kamari deui ieu teh. Eh sakalian atuh dikojoran sia teh. Wah, goblok si gua dikojoran. Sakali sama goblok atuh. Coba eta sia mah. Bener sia ku indungna diasuh mah atuh sia teh. Eh, pan bodak aing oge. Goblok, bukan indungna jeung indungna wae sia. Wah, tetep disedak kitu goblok ieu teh nu bae. Aduh sia, nu bae ngomongna jeung indungna jeung indungna pada sama modar. Eh, eta udah tepak ya kerek-kerek. Goblok teh bau wae teh ku aing dibawa kana sepeda oge. Eh, enak dibawa ulina ka mana tuh? Ah, ka belah kulon kadinya. Ayo kurang kumaha atuh, ka budak dibahagiakeun pangmeulikeun sepeda. Tingali baulin jalan-jalan. Ah, eta mah disetelan di sarua aing. Ah, atuh nyaho budak pake baju pink nya kolot nya atuh kudu kieu we. Topina sarua deh. Sarua topi naon oge kantong tuh. Masa si kabur hujan dah. Make lah goblok gitu tuh. Naon atuh rek Oh, atuh ieu we atuh Rek milu bawa ulin. Oh, atuh. Masa atuh bawa ulin dah, ulin ka ditu. Oream goblok. Oh, saling atuh ka konda. Teh ulah goblok atuh sia teh resep keneh atuh. Dan coba aing nempona ka sia teh. Sok atuh tah. Jelek ku sia. Eta coba mah. Lain kakanana naon eta teh? Surabi. Ulah atuh di Bandung lah cau mah bek ieu. Lain cau bek ieu mah. Wah, mal bek ieu lain monyet. Surabi ieu mah. Kebekina jangan di kota nu kitu ah. Eh, mun sia mah beki saunya. Level atuh jeruk di kota kudu makanan sauma. Paling ge diseungseurikeun, naon kos monyet teu meureun. Makanan cau. Yuh, ini tah. Oh, jangan goblok ah. Aing sia rupa-rupa pi sama kelakuan teh pi. Oh, nya aing aduh. Aduh, eta si Api nanaonan deui eta jelema teh. Ka mana deui si Api teh teh? Pi, Punten, Bu Haji. mangga. Eta nanaonan deui sia. Udah geus kieu atuh Bu Haji mau ulin budak yo. Oh, kamari ning aya eta geus paraes beunteh beak cenah. Atan pan dia adina, dia mah di Bandung cicingna. Ya Eta kerek mah. balik sia teh. Oh, karek balik. Aduh, Saya aya mah, keneh. ya mah cicingna pan jeung uana di dituna. Eta uana daek di siapa nu kieu? Oh, itu karek balik lah. Ayo kumaha atuh lah yang balik eta uana pusingeun di ditu Jadi teh. ngasuh nu ieu ayeuna mah. Oh. Oh, aduh, ampun, saha ngaranna? Oh, anu adi nu maot we si Pik-Pik sia nama ieu mah. Wah, wah si Dori pan. Iya, nepi ka dieu, nepi ka dinya sia ping-ping kabeh atuh. Oh, ada ieu mah menang hayang ieu teh bawa di ditu ieu teh da ieu hayang cenah. Tukang balikeun ke uana. Mager uana atuh. Oh, untung teh gitu. Ya hayang balik Ya, emang cicing di diantarkeun. dia jeung sianya. Heeh, emang mah. Nah, cicing di dieu cenah. Ilai sia rek cager atuh pi. Oh, da kumaha tuh Bu Haji kalau teh da karunya tuh ya bapana geus arareuweuh coba. Oh, bener. Para ninggalkeun. Terus rek naon tuh ka imah aing? Wah, yang jajan cenah. Aduh. Oh, rek jajan naon? Oh ya, naon ciki naon dah, ciki we atuh dua ciki mah. Oh, atuh lah. Ampun, aing ngapi ah. Ciki. Remen malah pi. Oh. Heeh. Ya. Ah. Ah. Tong teh lah gitu cenah di dinya lah Bu Haji. Oh. Duitna mana tuh? Ah, nganjuk we heula lah. Lah heuh teu mawa duit teh kantong ge naon tuh eusina. Salina teh pempes nu jero ieu teh. Pempesan pi. Oh, da besi ngompol atuh. Oream urang kudu ieu mah. Eh, aing sia mun cager mah da aing ge moal dibere. Oh, karunya atuh pan dia ngeun jajan teh. Di bapak duit pisan coba indungna eueuh. Aing boga duit kumaha tuh sia mun teu gadang jadina kieu ngasuh nu kieu. Heeh, nya eta kitu. Iya ngasuh nu kieu we. Oh, mulai boga duit di mana? Di mana atuh? Lain. Oh, itu Bu Haji Oh, sakabur aing hujan lah. cager pi. Aing karunya atuh. Ampun. Wah, lamun yo. Ya ampun. Ih, aing.